Sora seperti dewek mah bisa turatiru. Turatiru. Turatiru kumaha? Bisa turatiru ai model aing mah. Bisa nurutan nu sejen gitu. Jadi bisa nurutan nu sejen ai sora model kieu mah. Kabula kabale. Model dalang Dede Amung pan sorana teh kitu tah. Sorana teh eta mah sora heujeun. Sora gangsa. Gangsa. Kembang sungsang dinang kunang kutak rawis wayang gitu nya. Ya aing oge. Aduh, eta dek ngamuji ku Dede Amung teh ku kuat, hebat. Noron sababaraha peuting teh angere sorana teh. Ai dek kapan sok batuk, sok puyuh. Puyuh sora. Hei seniman. Begitu nih. Aduh, ampun. Si garengna si tat siapa teu moal sada siapa moal. Sanajan sora di gangsa oge da sia mah teu becus nurutan batur. Mun aing diturutan ku batur hese. Salah belegug sorana. Si gareng. Si cepotna teh pan geus sirana teh. Dawala. Bener kan? Tapi mah ka dieu sileng. Ah. Bener. Tapi mah ngasuh di buku dah. Hebar deui. Kitu kukupu hebar tenangan. Ngeunaheun euy anjing teh. Si gareng gitu. Ya. Da sora aing bisa wae sora. Kabula kabale sorana teh mah. Akang mah tinggal galakna sorana mah geus katurutan. Cek aing oge.